Nah, dia pantai yuk ah. Ayo wae urang mah, tapi kanu motor dong. Mobil atuh dia. Ah, embung urang mah sakutah kanu mobil teh. Ah, moal atuh udah make AC. Ah, teu ngaruh, anger we kutah urang mah. Ah, geus anu motor atuh. Ah, atuh kanu motor maneh mah jauh dina perjalanan capek. Rek rek iraha nepi ka pantayna ai maneh. Ah, atuh moal nanaon dul. Geus we kanu motor lah. Ah, anjing geus puguh deui kanu mobil, puguh deui di jalan ngeunah menikmati pemandangan ai maneh. Pemandangan-pemandangan anger we saja jalan urang mah kutah atuh dul. Ah, sia mah ada urang mah ka mana ge tara utah bedil. Justru eta urang teh euy hoream ka mana-mana teh. Hoream di jalanna utah wae. Kamari wae ge urang ka Bandung. Betah sih urang teh di Bandung, bung balik deui. Teu utah? Utah dua kali, di Ledeng jeung di Sukajadi. Ah, maneh mah anjing. Geus we atuh meuli Antimo sia teh. Embung ah, da teu di-endorse ku Antimona ge. Weh, teh kudu ngaraguan di-endorse sagala meuli ka warung sorangan. Embung ah, itu di-endorse mah. Ah,